Budak mana tuh dari gue? Budak mana tuh dari gue? Entai ya, tapi orang bisa kan. Dahar, mana dahar? Bismillahirrahmanirrahim. Babur ruhsati. Hari ya bab bade mertelakeun ruhsah kamurahan bikos diidari taat dina ngamaksud ngadohirkeun pirang-pirang taat. Ilam kanyaokeun ku anjeun annapil asrori sana pirang-pirang rahasia lil amal pikeun pirang-pirang amal. Naon faidatal ikhlas aya faedah ikhlas. Wa najata jeung salamet minaria tina ria. Wa pilidari eta dina ngadohirkeun wa pilidari na ngadohirkeun naon faidatal iktidai. Faedah turut wa targiban nas jeung ngaresep jelema pilorina kahalusan. Walakin bihi tapi eta dina idhar apa turia ripanca baharia. Qala Hasan qad alima nyata terangeun sal muslimun anasiro sanya rahasia eta akhrajul amilina pangaraksana nu migawe kabeh. Walakin pil idhar tapi eta ngadohirkeun aidon faidatun ari faedah. Walidalika kulantaran faedah asna ngalem sallallahu taala ala siri kana sasamaran wal alaniyati tetemrakan. Qala ngadauh Allah intubdu lamun nembong keun aranjeun as-shadaqat kana pirang-pirang sedekah. Pani imma hiya mangka eta saalus-alusna hiya ari sedekah. Wa intu puala munyamarkeun aranjeun kana sedekah wa tutuami keun aranjeun kana sedekah al fuqara ka pirang-pirang fakir. Pawarituh fuha eta khairun leuwih alus lakum bikeun aranjeun. Walidara ring ngadohirkeun eta kismani kabagi dua. Adu mari salana kismani eta pinapsil amal dina datiah amal wal akhara nu sejen eta tahadus ngabejakeun bima kana perkara amilan nu migawe jelema. Al qasmul awal bagian kaji eta idharu nafsil amali ngadohirkeun datiah amal. Kasodaqati saperti sodaqo pil malahi di kumpulan jelema loba. Tujuanna litargibin nas karena ngaresepkeun jelema piha dina sodaqo. Kama seperti perkara riwayatkeun manil ansori alladzi anu jaa datang ieu ansor bisurati mawa kantong patatabaan nuturkeun sanasu jelma-jelma bil atiyah kana paparin lamarahu samangsa ningali nas ka ansori. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man sahabat jelma sana nu nyieun kalakuan man sunnatan hasanatan kana kalakuan alus. Pamila migawe man biha kana sunnah kana bukti talupikeun man non ajruha ganjaran sunnah. Wa ajruman jeung ganjaran jelma ittabau nuturut ieu man ka itu jelma. Wa tajri berjalan non sairul amali sana pirang-pirang amal. Hadal majro dina ieu tempat perjalanan. Minas sholati tina sholat wa siyami puasa wal haji wal ghazwi perang wa ghairiha lian sholat siyam haji ghazwi. Walakin iliktidat tapi ari turut pi sedekah alat toba na tepan kana watak eta aglabu leuwih galib. Naam bener aglab. Al ghazi ari nu perang eta idahama di mana naja ghazi bil huruji ku kaluar. Pastahada tuluy cawis-cawis goji wasadda nalian goji arrohla kana dangdanan onta. Qoblal qaumi memeh kaum tahridon karena ngagegereh laum ka kaum alal harokat kana robah. Padalika tari istada eta abdul utama lahu pikeun gozi. Di anaz gozwa sana perang. Bi asli dina asal gozwi eta min amalil alaniyah tina amal nu tetemrakan la yumkinu teu kongan non isroruhu nyamarkeun gozwi. Pal mubadaroh ari gagancangan nilai kana gozwi eta laisat lain mubadaroh eta minal ilan tina nembongkeun amal. Balwa ari mubadaroh eta tahridun mujarradun ngagegereh anu wungkul. Wa kadza eta nya kitu deui wa kadza
jeung etanya kitu deui. Ar-rajulu ari laki qadiar pau terkadang ngaluhurkeun rajul so tau kana sorana rajul narikeun di salatina salat bilailina waktu peuting diunabiha karena ngahudangkeun rajul jironau ka tatanggana rajul. Wa kadalika eta saperti gozi ar-rajul ila laki eta qadiar pau terkadang narikeun rajul so tau kana salat rajul di sholatina sholat bilain waktu peuting liu nabiha karena ngahudangkeun rajul jironau ka tatangga rajul walau jeung ahli rajul payuk tada tuluy diturut sahabi rajul kulo amalin esa kabeh amal la yumkinu nu teu kongang non israruhu nyamarkeun amal kal haji saperti haji wal jihad jihad wal jumaah tapal abdul utama eta mubadaroh gagancangan likan amal wa idaru robbah jeung ngadohirkeun resep pina amal ditahridkan ngagereh disarti ala yakuna kalan syarat terbukti tapi dina itu amal naon sawa ibu ria campuran ria wa mamana panai perkara yumkinun kongang non israruhu ngarahasiahkeun mah ka sodako saperti sodako wa salat eta paingkana lamun bukti non idaru sodako nembongkeun sodako eta yu'di matak milaraan idar al mutasodak alaih kanu disodakohan wa yuragibu ngararesep ya idar an-nasa fi sodaqah dina sodaqah pasiru ari ngarahasiakeun nyamarkeun eta abdul di anal ida sana milaraan eta haramun haram pailam yakun lamun teu bukti tapi dina idhar naon idaun milaraan faqadi talapanya ta beda-beda sana supil abdulina keunggulan Kolang ada usaha kaumun asiru ari nyamarkeun eta abdul utama minal alaniyah tinimbang tetembrakan. Wa ingkana sanajan bukti eta pilalanya tetembrakan non kuduatun diturut. Kola kaumun asiru ari sasamaran eta abdul min alaniyatin tinimbang tetembrakan. Laku duata anu maksudna lain yang diturut pihadina alaniyah. Wa malalaniya anapun itu tetembrakan lilukah karena yang diturut etapa abdulu leuwih utama minasiri tinimbang sasamaran. Wa yadulu nudukeun ala dalika kana abdulu naon anallahu azza wa jalla eta amaro marentah Allah anbiya ka para nabi. Bidaril amali kana ngadohirkeun amal liktida supaya diturut. Wa sahum nangtukeun Allah ka anbiya biman sobin nubuwah kana kapangkatan kanabian. Wala yaju teu wenang non ayudona disangka biem ka anbiya naon anu sana anbiya eta haramu ngaramkeun anbiya abdulal amilina kana pangunggulna pirang-pirang nu mari gawe. Waya dulu nudukeun alaihi kana laya jujunan ka Islam kalau tetep kaman ajroi ganjaran sunnah wa ajruman jeung ganjaran jelma amilan nu migawe man biya kana sunnah. Qadruyan tariwayatkeun fil hadis dina hadis naon inna amalasir sanyana amal sasamaran eta yudoapu ditikal-tikal amal ala amalil aniyah ngungkulan kana amal tembrakan sabina kalan 70 non di pantikelanana wa yudoapu ditikal-tikal non amalul almalamiah alaniyah amal nu tetembrakan idastuna di mana diturut sabi amilihin nu migawena amal ala amali siri ngungkulan kana amal sasamaran sabina kalan 70 naon ado pantikelanana. Wa dari amal eta lawajat ya jalan lilhilap kana parbutan peidina abdul. Painu sakalakuan eta mah manfaat ka samangsa pecat non alqalbu hate. An sawa ibiriyatina campur-campur ya. Tama sempurna non alilasu ilas ala wajin waidin depan kana perjanu sahiji pil halateina dua tingkah. Pamari perkara yuktada nu diturut non bima eta abdul utama lah malata temang mangdi. Wa inama yuhopu tanifikasieun non min duhuri riya dohirna riya. Wa mama salat samangsa hasil non saibatu riya campuran riya lam yanfa'u teu manfaat ka amil non iktidau guerihi turut lian amil wala karuksak amil bihi kuria pala khilafat aya perbedaan tetep anna sirra dina sasamaran ta abdululih utama minhu tinimbang idhar walakin alaman tapi kenjelma yudiru nu ngadohirkeun man alamala kana amal wadipatani ari dua pagawean
Idauma sana wadipani eta ayudirau ngadoirkeun jelema kana amal ai suyalamu sakiranya man anu sanaman eta yuktada bakal diturut sabi man ayadunu nyangka man dalika kana yuktada donan kalan sangkaan warubama rojulin pirang-pirang lalaki yuktada yak tadi nuturut bi karul sahalu ali rojul duna jironin teu tatangga rojul warubama yak tadi terkadang turut bi karojul sajironu tatanggana rojul duna ahli sukin teu ahli pasar warubama yak tadi terkadang turut bi karojul sahalu mahilatihi ahli kampung rojul wa innamal alimul ma'ruf tayalan alim nu dikanyaokeun eta wari alim tala di anu yak tadi turut bi ka alim saana sujelma-jelma kafatan barisa kabehna pagorul alim arilian alim eta ida daro di mana ngadoirkeun gora alim ba'da taat kana sebagian taat rubama nusibat terkadang dinisbatkeun gora alim ilaria kana ria wan nifaq jeung munafik wadamu nyacad nas ka gora alim walam yaktadu tuturut nas bi ka gora alim palaisa teh talau ka gora alim non alidar ngadoirkeun min gori paidatin ka ante paedah wa inna yasiu tansan non alidaru ngadoirkeun biniatil qudwah kala niat turut miman ti jelma wariman eta pi mahalil qudwah nu tempat turut alaman ka jelma wariman eta pi mahali tidak na tempat turut bi ka man saniatun nomor kaduana eta ayu rokiba nalingakeun man kolbau kana hatena man pa anu sakalakuan eta rubama yakunu terkadang bukti tapi na kolbu non hubbur riyal khofi cinta kana ria nu samar payad ngajak ieu hubbur riya ka man alidaro kana ngadoirkeun bi udril iktida kalawan udur turut wa inna masawatu tan sawatna man eta tajamul gigindingan bil amal ku amal bikoni kabuktian man eta yuktada diturut sabi man wa dari tajamul eta halukul liman tingkah saban jalma yudiru nu ngadoirkeun man amalau kana amalna man illal aqwiya kajaba nu karuat al mukhlisina nu ari ikhlas qalilun eta saeutik mahum ari itu aqwiya palayam bagi teu prayogi non ayyahda katipu sadoipun lemah nafsau kana doib bidzalika kutajamul kenapa yali kuruk sak doib wari doib eta laya suruh teu nyaho doib paina doib sanu lemah eta misalnya contoh doib eta misalul gorik seperti nuti kerebek Allah di anu yasunu bisa gorik sibahatan kana ngojai doifatan kelan lemah panadoro ningali gorik ila jamaatin kagolongan minal gorki tinuti kerebek parohi mau mikawelas gorik hum ka jamaah pak bala madep gorik alim ka jamaah sumatas bitu tuluy muntang ieu jemaah bihi ka gorik pala kuruksak jemaah wala karuksak gorik wal gorku ari nuti kerebek bil mai kucai pi dunya eta alamuhu ari nyerina gorku bil mai pi dunya eta saatun sakedeung sajam wala eta mudah-mudahan kana bukti non arya alila kuruksak biria eta mithluhu pantarna gorku bil mai la henteu mithluhu bal azabu balik tari siksa ria eta daimun langgeng muddatan madidatan dina waktu nu lawas wa ari huburunya eta muzillatu aqdamil ubad nyoledatkeun dampal suku pirang-pirang tukang ibadah wal ulama jeung ulama painam sa ubad ulama eta yatasabbahuna nyaruan ubad ulama bil aqwiyai kanu karuat pilidana ngadohirkeun wala taqwa taqwa nan kulubu matena ubad ulama alal ikhlasi kana ikhlas patah bitu lebur non ujuruhum ganjaran ulama jeung ubad biria kuria watapatun ari pinter lidalika kana ria eta gomidun jero wa muhikun dalika ari asahan ria eta ayurido ngabalir jelma ala nafsi kana dina jelma anu sakalakuan eta laukila lam diucapkeun lauka jelma naon ahpi nyamarkeun anjeun al amal kana amal hatayak tadi saengga turut sanasu bi abidin akhor katukang ibadah anu sajen min akronika ti babaturan anjeun wa yakunu bukti eta laka kanjeun pisi narasiah naon mislu ajril iklan saperti ganjaran nu tetemrakan pain malah lamun condong naon kalbu atena man ila yakuna nepi kayan bukti sawaman etal muqtada nu turut sabi al wareman etal mudiru ngadoikeun amal pabai suari nu ngadorongna amal eta ria-ria duna tolabil azil lain nyupri ganjaran waktu daunas jeung turutna jelma bi kaman warug bati meresepna nas pilawairina kalusan
Painom sananas eta kodrogibu nyata mikaras menas pilorina kalusan binadi kuningali ila gori kalian ieu ila gori kalian timan wa ajruai ganjaran khair eta qad tawafaro terkadang sampurna ajru alaikaman maisrori serta nyamarkeun man pamarinaon eta balu kolbi tingkah hatena man yamilu condong kolbu ila lidar kana tetembrakan laula mulahadatu lamun teu ngalirikna man li ayunil halqi kana paningal wa muraatihim sareng tegasna paningali halqi pal yahdar kudu ngaraksa sal abdu hid an nafsi kana katipuna ku nafsu paina nafsa san nafsu eta khuduun tipuan was setan ari setan tamu tarosidun nu ngintip wa hubul jahri cinta kana kaagungan alal qalbi eta golibun galib Kolamat taslamu saeutik salamet non alamal dohiro anil afat tina pancabaya. Palayam bagi itu penting non aya dila pindah abid bisalamah. Ku salamet saean kana hiji perkara wassalamat tu salamat eta pilih paina samar. Pilih dari eta ngadorkeun minal akhtor tina pirang-pirang kapaur mari perkara layak wa nu teu kuat alikana non amsaluna pantaran kita. Paladru ari ngaraksa minal idar eta wala utama bina pikeun urang sadaya wa bijami dua apa jeung sakabehna nu lemah. Al-Qasmusani ari bagian kadua eta ayat tahadasa nyarita jelma bima kana perkara paalau nu migawe jelma kana ma badal firog sabada rengse. Wa hukum ari hukum ayat tahadasa eta hukum idaril amal hukum ngadohirkeun amal nafsi tegasna datia amal. Wal haturai pika paureun pihada dina ayat tahadasa eta asyadu leuwih banget. Li anna munatanutki sanyana biaya na ngomong eta khufifatu enteng ala lisan. Qad nyata berjalan pilih kaya naik kaya naon ziyadatun panambah wambola gotun ngabangetkeun wali nafsi tapi ke nafsu ladatun nari kangenhan pi dari dawai dina ngadohirkeun pengakuan adi matun anu gede ila anu kasabasana jelma eta lautat torrok lamun datang li ka jelma non aria lam yusir teu napakan dia pi bisadil ibadatil madia dina ngaruksa ke ibadah nu geus kaliwat badal pirog sabada reng seminatina ibadah Waria min adal wajib tina jalan eta anu leuwih gampang. Waluk muari hukum pe dina ria eta anaman sana jelma. Kawianu kuat non kalbu hatena man watama sampurna ilasu ilas naman. Sogoro leutik sana supaya ini paningal nyaman. Wastawa jeung sarua indau di man non madum pangalemna nas wadamum panyacana nas. Wadakaro nyaritakeun man dalika kana mafalau indaman di hareupeun jelma yarju nu ngarep-ngarep. Ieu man al-iktida kana turut bi ka jelma warogbat resep pilorina kalusan bisa babi ku sabab dikru pawar dikru eta jailun nunang balwai dikru eta mandubun disunatkeun naon nilai dikru insopat lamun bersih naon niatun niat wa salamat niat anjamil apatina sakabe pancabaya li anau sana dikru eta targibun ngaresep pilorina kalusan wa targib ai ngaresep pilori eta khairun alus konukilanya tadi tukil naon mislu dalika pantarna itu ayat tahadasa anjamaatin ti jema minas salafil aqwiya ti ulama salaf nu karuat qala Sa'ad bin Mu'ad ma sholaitu tu salat abdi salatan kana salat mundu aslam tu timiti islam abdi padasat ngareteg naon nafsi hate abdi bigoria kana lian salat wala tabasun teu ngiringkeun wala nabasu teu ngiringkeun abdi janajatan kana janajah pada saat ngerenteg naon nafsi hati abdi bigorima kulian perkara yang nafsi eta qailatun nyarita wama jeung perkara warima eta makulun diucapkeun lakana nafsi wama sami itu tenguping abdi dan nabiya yaqulu ngadaun nabi kaulan kana ucapan qatu sama sakali ila alim tu kajabat terang abdi anu sakaul eta hakun hak qala Umar radhiyallahu anhu mau bali teu merduli kuring asbah tu subuh-subuh kuring ala usrina kasulitan ayusrina ta kagampangan liani senabi eta lari terang abdi ayu umarin mana usrin yusrin eta khairun luwi alus lipikeun abdi qala Ibnu Mas'ud ma asbahtun teu subuh-subuh abdi ala alina tepan kana tingkah pataman na itu ngarep-ngarep abdi an akuna kana bukti abdi ala goiriha kana lian hal qala Utsman radhiyallahu anhu matagonna itu henteu ngarasa sugi abdi wa mataman na itu sareng teu ngarep-ngarep abdi wala masastu jeung teu ngarasa abdi zikri kana eling abdi biyamini ku leungeun katuh abdi mundu bayatu dina waktu beat abdi Rasulullah sallam qala Sadad bin Awas mata kalam tu teu nyarita abdi bi kalimatin ku hiji kalimah
mundu aslam tu timiti Islam abdi hatta azamma sehingga ngadalian abdi kana itu kalimah wa ahtomaha jeung ngaleuwihan abdi kana itu kalimah goiro hadahi lian ieu kalimah wa kana bukti sadad eta qadqala nyata ngadawu sadad li gulamihi ka bujangna sadad itina ngadatangkeun anjeun ka abdi bisa faroh kana amparan linab asa karena rek dahar abdi biaku safaroh bisa faroh karena amparan daharan gitu. Linab asa karena rek ngutus abdi biaku safaroh atan nudrika sehingga mendakan abdi algoda kana darisuk. Qala Abu Sufyan liali kali Abu Sufyan hina daro nalika hadir ka Abu Sufyan non almaut latabku ulah ceurik aranjeun alaya ka kuring. Pa ini sakuring eta ma ahdastu. Teu ma ahdastu teu nyaritakeun abdi. Dan ban kana dosa mud aslam tu timiti Islam abdi. Qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah taala ma kodok teu mastikeun sa Allah pi ka abdi bi kodoin kalan kodok kotu sama sekali. Pasir roni ngarahasiakeun ka abdi non ayakuna bukti Allah eta kodok ngahukuman Allah li ka abdi bi gori kulian kodok. Wa mas ban teu subuh-subuh li ka abdi. Non hawan nafsu illa fi mawaqi qadarillah kajaba dina pirang-pirang tempat takdir Allah padari kaul kulu sakabeh ada eta idharun ngadoikeun di awali syarifah kana pirang-pirang tingkah nu mulia wa piata dina awal goyatul muroah antek naria ida sodarot di mana bijil ahwal miman tijilma yuroin nuria man bihaku ahwal wa piata na awal goyatul targib ari antekna ngararesep ida sodarot di mana bijil ahwal miman tijilma yuktada nu diturut sabiman padali kari idhar ala qasdil iktida kalan maksud turut eta jaizun unang lil aqyai kana karuat bisuruti kalan pirang-pirang syarat alati anu da karna nyaritakeun abdi kana surut pala yang bagi teu penting naon ayyusada ditutup naon babu idharil amal pintu ngadohirkeun amal watibau ari watek eta mazbulatun diwatekeun ala hubit tasabbuh kana resepna nyaruaan wal iktida turut wal idharul murai balik ta ngadohirkeun nuria lil ibadah eta dalam ya alam di mana teu nyaho sanasu anu sanadidar eta riaun ria pi eta naidar khairun katsirun ari kalusan loba linnasi walakinna tapi idar kasarun kagorengan lil murai kanu ria pakam min mulisin pirang-pirang nu ikhlas kana bukti naon sababu ikhlasi sabab ihlana muslis talik tidak turut biman kajelma wariman eta muroin ria indallah munggu Allah Qaruya riwayatkeun anu sakalakuan eta kana bukti kalakuan eta ya jetaju ngaliwat sal insanu pisah kakil basroh di gang basroh yenda subi nalika subuh payasma nguping insan aswatal musallin kana soranu salat bil Quran kelan Quran minal buyut di pirang-pirang imah pasona pangarang sabadum sebagian ulama kitaban kana kitab pidakoi kiria dina lembut naria pataroku ninggalkeun ieu pataroku tuluy ninggalkeun ieu musallin dalika kana aswat wataroka ninggalkeun sanasu jelma-jelma arobata karena resep pihi dina dalik pakanu bukti musallin eta yakulun ngucap musallin laet hayang ting naon dalikal kitab eta lam yusnab teu dikarang itu dalikal kitab paidarul murai ari ngadohirkeun nuria pi eta naidar khairun ari kalusan kasuna loba ligori pikeun lian murai di dalam Europe di mana teu dikanyaokeun naon riahu riana murai wa inna Allah eta yu'ayyidu nguatkeun Allah haddadin kana ieu agama bi rajulil fajir kulakin lacut wa bi aqwamin jeung ku pirang-pirang kaum la khalaqon teu aya akhlakan lahum ka kaum kama seperti perkara waroda datang pil ahbar wa badul murain asa nuria eta miman ti jelma yuktada nu diturut sabi imam man minhum ti kaum wallahu ari Allah ta'alamu maha uninga can ngajaran dipencetan ku ian tawiatkeun eta bukuna ka kitabna ka ieu karana teu layan